Isukan meuni teu meunang bikang-bikang acan aing mah lah pusing. Deuleu itu dia Facebook mah. Awe teh susu sing taronyol huntu di palalager goblok. Penting parawan, penting teuis anjing teh nya, penting randa gitu. Aduh, kese dengan awe di Facebook mah aing duh aing. 4 tahun anjing, 4 tahun anjing aing, 4 tahun anjing, 4 tahun anjing aing teh. Sepi. Karena beberapa acan ka aing mah ngantong mun teu payu pisan da aing teh dagagangan meureun payu. Oke. Eta si konceng keur ngahuleng sigana mah. Pantesan ieu. Assalamualaikum. Anjing sia heula goblok. Eh, batur mah jawab aya nu assalamualaikum teh. Oh, waalaikumsalam. Naon si ente ngahuleng wae? Hah? Ah, biasa aing. Masalah hirup lah, kieu-kieu teuing nya. Hirup aing mah Kieu kumaha maksudna mana? Aing ngelamun Facebookan heeh. Awewe gareulis kumpul di palager tengkok di buka-buka. Hari kita pada aing teh jomblo. Nyeri hate aing, nyeri hate aing teh, nyeri hate aing teh, nyeri hate aing teh. Nyeri hate aing teh. Adakan ulang geran, ulang ulang ge ulang ulang ge ulang ngajakan ulin, hayu ngilu. Tong cicing wae di dieu. Kalau teu gawe mah ngilu nya tah aing lah, kalau ngilu kan ieu tadi eueuh Masalah duit mah gampang, nu penting mah neangan heula awewe. Puguh aing keur neangan hese geus 4 tahun aing teh ih jomblo, 4 tahun aing teh ih jomblo, 4 tahun aing teh ih jomblo. Hese geus 4 tahun aing teh ih jomblo. Karunya sia jomblo 4 tahun. Ya heueuh puguh aing lah geus dua nya tah. Jangan di Facebook mau lupa pageran untuna aing masih teu kabayar aing teh. Ieu teu kaparaban mah. Lah ku aing di paraban buet. Aduh. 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 Ya, pacaran Cuk. Mun urang ajakan ulin, ayo ulin. Neangan awewe, ya urang mah loba awewe mah. Anjing. Nah gitu bisa loba. Ah iya, mana itu percaya? Anjing. Teu aing mah teu anu. Eta di flyover Cikampek. Naon? Bencong anjing, bencong anjing, bencong anjing, bencong anjing, bencong anjing. Naon? Bencong anjing. Goblok. Kan